Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah syahadatan takunu ala sababin na'imil mu'abbad wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyyul mufaddalul musyarraful muayyad wa huwa hamidu wa mahmudu wa ahmadu wa muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ma raka'a raki'u wa sajada. Amma ba'd. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la takunu kalladzina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Al-ayah manani wallahu a'lam bihaqiqatil murad. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sadaca dilajengkeun kana pembahasan raskeun mingon amari mudah-mudahan ulang sadayana pastilah hadir karena ieu majelis ilmu sing dihampura dosa kepada Allah Subhanahu wa taala, sing dipasihan taufik sinareng hidayah biasa ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, sing dipanjangkeun yuswa, dibarokahkeun milik rezeki, disehatkeun rohani jeung jasmani. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Pamarieu bahasan anu parantos dibahas kurang sadayana nyata matalakeun tafsir ayat wala takunu kalladzina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Nyata Allah alam bihaqiqatil murad. Anu maanana kamarieu tafsirna ulah aya urang sapertikeun Yahudi jeung Nasrani anu paberencai jeung beda-beda dina agama, dina ideologi agama. Oke, bertelakeun kamarieu teh nyaeta hadis Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bertelakeun kana hadis anu maanana bahwa dina awak teh aya hiji daging nyaeta eta teh hate ngaranna. Bila mana alus eta hate mangka bakal alus sakarina jasadna. Bila mana ruksak eta hate mangka bakal ruksak sakarina jasadna. Tuluy matelakeun kana sifat-sifat hate anu goreng anu sok dibahas ku Syaikhul Al-Haddad. Nu kahijina sifat hate anu goreng teh nyaeta qaswatul qalbi. Sate nu kadua goflatul qalbi. Poho hate jauh dina dikir pada Allah Subhanahu wa taala. Tuluy martelakeun kana bagian kadua hate. Aya hate nu alus jeung aya hate nu goreng. Nyata hate jalma mukmin, hate jalma kafir, hate jalma munafik, jeung aya hate kamari teh jalma anu pertengahan. Nyata antara munafik jeung iman. Tuluy martelakeun kana asar cariosan Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Ari nu leuwih alus-alusna hate kamari martelakeun adalah hate anu bersih bening dina kayakinan. Nyata teuas hate dina ngabela hukum-hukum Allah taala jeung agama Allah taala. Jeung martelakeun kana sifat lelusna hate kamu mukminin ya. Sehingga pun bahasana kamari dijelaskeun makna hadis Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Dina hadis ar-rahimuna yarhamuhumur rahmanu wa man lam yarham la yurham. Jadi jalma-jalma nusok selipika asih nusok nyaahan ka batur, mangka bakal mikanya Allah kaeta jalma jeung sajalma nu teu boga sifat nyaahan ka batur, mangka moal dirahmat eta jalma ku Allah taala. Napika aya dina hadis kamari dijelaskeun bahwa wali abdal umat kaula moal asup ka surga teu asup ka surga kusabab loba salatna jeung loba saumna. Padahal aranjeunana nyata wali abdal sok ngalobakeun salat jeung puasana, tapi asup ka surgana teh nyata ku salamat hatena, ku berehan hatena jeung sok ngarohmat ka sakabeh muslim. Eta perjelasan kamari nu parantos kurang dibahas. Napika mertelakeun saya Alawi Al-Haddad mah bahwa amal hate lamun diukur jeung amal anggota badan dina alus jeung gorengna, maka nu bakal unggul teh adalah amal hate tibatan amal anggota badan. Jadi nu diukur teh alus jeung gorengna. Jadi lamun goreng hate awakna alus bakal kaliputi eta gorengna hate gorengna hate ngaliputi tegesna bakal ngalitih goreng hate karena alusna badan. Eta dina bahasa kamari nugas parantos dijelaskeun kurang sadayana. Ayeuna nuluykeun kana bahasan wa min hadihil haysiyati jeung tina arah-arah unggulna tina jeung tina arah-arah unggulna sakira-kira unggul amal hate tinimbang amal anggota badan. Padola ahlut tasawufil mu'tanina bitazkiyatil qulub. Natak sok ngunggulkeun ulama ahli tasawuf kana anu sok mentingkeun kana ngabersihkeun hati. Wal muhtamina bima tuha minal awsofi wal a'mali. Nepika ulama tasawuf masuk mentingkeun karena sifat-sifat jeung amal-amal soleh anu bangsa hate. Salian ulama-ulama tasawuf ti golongan muslimin kabeh, ti golongan abdi-abdi Allah taala jeung ulama-ulama alladzina laisa lahum minal inayati bi amril batini, nyata ulama nutara ngamaksud tara ngainayah karena perkara-perkara batin, karena masalah-masalah hati. Jadi nusok kasifatan mentingkeun karena masalah hati mah dieu maksudna ulama ahli tasawuf. Misal perkara nusok dipentingkeun ku ahli tasawuf, padahal wal fadlu biyadillahi yu'tihi may yasha'u wallahu wasi'un alim. Padahal ari kaunggulan eta aya dina pangawasa Allah taala. Nu mere Allah taala kana eta kaunggulan ka jalma nu dikersakakeun ku Allah taala. Jeung ari Allah eta adalah wasi dan anu jemar ngahampurana, jemar mere rahmatna, jemar mere kaunggulan kajalma nu dikersakakeun ku Allah taala. Alimun anu banget apal Allah taala karena perkara-perkara batin. Wa rahmatu bil muslimina jeung ari ngarahmat ka muslimin sanajan ieu muslim tukang maksiat, tukang duraka cek bahasa urangna mah. Eta adalah amrun wajibun wa haqqun lazimun, adalah perkara wajib. Sehinggakeun lamun urang teu aya ngarahmat kajalma muslim sanajan tukang maksiat, berarti urang teu termasuk golongan jalma anu boga sifat riqah dina jero hati urang sadayana nya. Matak ditekankeun asalkan kasifatan ku muslim sanajan tukang duraka kudu dipikanyaan. Sugan-sugan karep-karep nyata minta hampura pada Allah Subhanahu wa taala. Eta hak anu lazim, hak nu wajib ngarahmat ka muslimin teh.
ari ngarahmati dieu wahia bidu'apai wal masyakini wa ahlil balaya. Ari ngarahmati dieu khususna kudu keuna ka jalma-jalma anu arapes anu lemah, jalma-jalma miskin jeung ahli-ahli balahi. Jadi aya nu 3 golongan nu kudu dipikanyaah teh. Jalma nu lemah, nu apes, geus aki-aki, geus nini-nini atawa jag-jag tapi teu bisa gerak, teu bisa usaha nya. Yang kitu jalma-jalma nu miskin jeung ahli balahi nyata muslimin anu kakeunaan balahi, kakeunaan masoib, nyata pirang-pirang musibah. Ari ngarahmat ka 3 golongan dieu eta aula leuwih utama jeung leuwih wajib ceuk Syekh Alawi Al-Haddad. Mata ceuk Syekh Alawi Al-Haddad wa man lam yajid fi qalbihi inda musyahadati du'afail muslimina wa ahli balai minhum riqatan wa rahmatan bahwa golidul qalbi. Sahawe jalma anu teu mangih dina jero hatena nalika ningali eta jalma kadu apa jalma-jalma anu arapes di golongan muslimin ketika ningali ahli balahi jalma nu keur kakeunaan balahi bergering beripuh teu dipikanya teu ditulungan ka eta jalma sehingga kentaya sifatnya jeung welas dina jero hatena mangka eta jalma termasuk golidul qalbi teulas hatena sifat hati anu gorengnya. Tapi ka ngalindi qad golabat alaihil kuwatu ngalindi sifat kuat anu goreng dina jero hatena wa nujiat jeung dipocot ar-rahmatu sifat mikanyaah dina jero hatena. Tapi kawala tunja'ur rahmatu illa min saqiyin sehingga teu dipocot sifat rahmat dina hate kecuali ti golongan jalma-jalma anu picilakaeun ditu nanya. Jadi cirina jalma cilaka mah teu nyaahan ka makhluk. Karena teu pati-pati dicopot sifat rahmat dina jero hate kecuali eta ti jalma anu cilaka dunya jeung akhiratna. Seperti kan hadis kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam matelakeun kana kitu. Maka lamun mangisi jalma sarta kitu maksudna teh adalah sarta teu asa teh dina jero hatena teh mangih kana sifat takabur, sifat unpah, gede irung, bengis lamun bahasa urang, istinkaf, legek bahasa urang namanya. Nyata ieu teh min mukhalafati ahli dofi wal maskana. Sifat takaburna bijilna tina cacampuran jeung ahli-ahli anu lemah jeung nu mariskin ti golongan muslimin. Ketika jalma takabur papanggih jeung jalma nu lemah jeung jalma nu miskin ti golongan muslimin mangka pasuhkon lahu wa dan wa matan minallahi ta'ala. Mangka eta bebendu Allah ta'ala bakal dimiliki ku eta si jalma jeung jauh tina rahmat Allah ta'ala jeung bebendu ti Allah ta'ala bakal keuna ka eta si jalma. Namun jalma boga sifat itu sifat takabur, sifat unpah jeung sifat istinka, takabur keneh makna namanya. Mangka qad hala bihi mastaujaba minator di anbabillahi ta'ala. Mangka asup kaita si jalma teh ditolak tina bab rahmat Allah ta'ala anu ngahak kaita si jalma. Padahal eta si jalma teh bakal dirahmat ka Allah ta'ala nya. Ngan kulantaran takabur ka jalma lemah, takabur ka jalma miskin, mangka torot ditolak ka Allah ta'ala moal dirahmat ka Allah ta'ala. Jeung bakal aya ka si jalma pi jumlatil mutakabirin termasuk jumlahan jalma-jalma nu takabur kabeh. Al munajiina lillahi ta'ala anu parebutan kabeh ka Allah ta'ala. Maksudna parebutan dia teh seperti golongan Yahudi jeung Nasrani tah kamari ieu nya nu geus dibahas. Beda-beda hatena, teu sarua hatena nya beneng cewek mun bahasa urang mah hatena. Tapi kaya hadis kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam
Kangjeng Rasul la yadkhulul jannata man fi qalbihi misqalu habbatin min khardalin min kibrin. Moal asup ka surga jalma nu aya dina jero hatena saberat siki sasawi tina sifat takabur. Jadi ketika sifat takabur ngancik dina jero hatena moal asup ka surga eta si jalma. Sanajan eta sifat takabur sagede siki sasawi. Sanajan ibadahna beurang peuting, salat, puasa, ngaji Quran, aya sifat legek dina hatena. Wah leuman dewe beda kene salat batur mah teu daekeun salat, takabur kene. Padahal anu diomongkeun kurang teh jalma muslim kene mangka moal asup surga jalma kitu nya. Karena termasuk orang-orang takabur. Megawe salatna, megawe puasana, megawe maca Quran dan lain-lainna. Eta teh karena arah-arah takabur dibanding-banding jeung pagawean batur nu tara salat, jeung pagawean batur nu sok puasa, jeung pagawean batur nu sok maca Quran. Takabur eta teh disebutna teh. Mangka moal asup surga jalma kitu. Padahal da amal ibadah lagi belum tentu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Tadi dia dijelaskan ke Syekh Alawi Al-Haddad wa minar riqati ari termasuk sifat welas jeung nyaah ka muslimin. Cirina bisa dijelaskan ku khusyuul qalbi wa kasratul bukai. Cirina teh jelema nu sok nyaahan ka muslimin mah sok khusyuk hatena dina ibadah kepada Allah taala. Dina salat sok khusyuk salatna teh. Wa kasratul bukai sok loba lewe min khasyatillahi tina sabab sieun ka Allah taala. Ketika jalma geus loba lewe sieun ka Allah taala bisa khusyuk hatena dina migawe ibadah kepada Allah taala ta eta jalma teh bakal ngancik dina hatena teh sifat riqah. Nyaahan ka muslimin, nyaahan ka mukminin. Jeung ari sifat itu sifat riqah adalah wasfun sarifun, sifat anu mulya, wa mas'a hamidun jeung tempat berjalan anu dipuji ku Allah taala. Tapi kanyipatan Allah taala ka sakabeh nabi-nabi Allah taala jeung ka jalma-jalma nu dibere ilmu waladina utul ilma, ka jalma-jalma nu dibere ilmu ti golongan abdi-abdi Allah taala. Tapi ka ngandika Allah taala ida tutsla alaihim ayatul rahmani farru sujjadaw wa bukiya. Cek Allah taala bila mana dibaca ka mukmin anu ngabogaan sifat riqah dina hatena ayat-ayat Allah anu rahman farru mangka ngajumpel ieu mukminin sujada wa bukiya bari sarurujud bari laleweh. Ngadenge ayat suci Al-Qur'an teh sarujud bari laleweh ka di urang mah eueuh nya. Duh nepi ka mikir oge nya. Dan alusna mah nepi ka sujud nepi ka leweh ngadenge ayat-ayat Allah taala teh. Nepi ka ngandika di Allah taala wa yahiruna lil adqani yabquna. Nepi ka ngarajarongkel kabeh ku adukon teh asal mana nama gado-gadona nya. Maksudna teh sujud kabeh ku wajah-wajahna ya bukuna bari narangis kabeh. Wa yaziduhum khusyu'a jeung nepi ka namahan Allah taala ka mukminin mah kana khusyu'na. Ketika jalma geus bisa ngajungkal sujud bari leweh, ketika ngadengi ayat-ayat Allah taala Quran, kemaranana aya urang mah ayatnya Qurannya. Padahal ayatnya adalah ciri kekuasaan dan Allah taala. Ketika manehna tafakur mikir tentang makhluk-makhluk Allah taala nepi ka ngabejeukeun kana hakikat kadat Allah taala langsung sujud bari leweh eta jalma nya. Jadi lain ku ngadenge Quran, lain ku maca Quran hungkul lamun ngomongkeun ayat-ayat Allah taala. Karena mana ayatnya adalah ciri kekuasaan dan Allah taala. Nabi kami milang-milang kanjeng Nabi waqad ada alaihi salam, milang-milang kanjeng Nabi alaihi wassalam
Bisab'atil ladzi yudilluhumullahu fi dillihi yaumala dilla illa dilluh. Cek Kangjeng Rasul ayat 7 golongan jalma-jalma nu bakal miuhan Allah Ta'ala dina ieu Allah Ta'ala. Maksudna teh bakal diraksa ku Allah Ta'ala yaumala dilla illa dilluh dina poe eueuh ieu kecuali ieu Allah Ta'ala. Dina poe eueuh pangraksa kecuali pangraksa Allah Ta'ala. Nyata dina poe kiamat adalah rajulan dakarallahu khaliyan papadot aynahu adalah hiji lalaki nusok dikir ka Allah Ta'ala khaliyan bari keur eueuh sasaha dipeuting batur masarare manehna mah hudang dikir wiridan tuluy-tuluyan maca istighfar ka Allah Ta'ala. Papadot aynahu nepi ka ngocor cai mata. Nah, papadot aynahu teh maksudna lain ngocor mata ieu teh. Nepi ka ngocor cai socana kusabab sieun kadat Allah Ta'ala jeung kusabab isin ka Allah Ta'ala. Matak aya dikisahkeun dina hadisnya, hadis Qurtubi dijelaskeun nepi ka di poe kiamat teh aya hiji lalaki anu sujud tuluy-tuluyan ka Allah Ta'ala. Padahal hak buktina eta lalaki teh lain tukang ibadah keur waktu di dunia teh. Buktina loba maksiat ka Allah Ta'ala ngan katutupan aibna. Teu katingalieun teu nyahoon maksiatna ku makhluk. Sujud tuluy-tuluy ka Allah Ta'ala. Nepi ka disumputkeun aibna dina poe kiamat. Disangkana ku sakabeh makhluk eta lalaki teh tukang ibadah keur waktu di dunia teh. Padahal tukang maksiat, tukang doraka, ngan dorakana teu kanyahoan ku batur. Matak ulah nya, sanajan urang migawe kana dosa wayahna ulah nepi kanyahoan batur nya. Karena dina hadis Kanjeng Rasul sawijal anu nutupi kana aib muslim, sanajan aib manehanana maka bakal ditutupan aibna dina poe kiamat Allah Ta'ala nya. Naon eta si jalma make meunang nu kitu nya. Karena eta si jalma teh termasuk hiji lalaki anu dikir ka Allah Ta'ala, sok dikir sok elingan teh tengah peuting ka Allah Ta'ala teh sok loba maca istighfar. Dina tengah peuting teh nepi ka lewe manehanana sieun ka Allah Ta'ala jeung isim ka Allah Ta'ala nya. Ditutupan ayeuna dina poe kiamat. Mata ladilla illa dillu. Dina poe teu aya pangraksa kecuali pangraksa tidak Allah Ta'ala. Nepi ka teu katingalieun, teu kadengieun ku makhluk dina poe kiamat tentang aib eta jalma nya. Nya kitu ge aya hadis Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, teh Kanjeng Rasul kullu ainin baqiyatun yaumal kiamati. Sakabeh panon eta bakal leweh dina poe kiamat mah. Arek nu gagah keur waktu di dunjana tara leweh dina poe kiamat mah bakal leweh sakabeh panon teh nya. Illa ainun bakat min khasyatillahi, kecuali panon nusok dipake leweh dina sabab sieun ka Allah Ta'ala. Lewehna aya kaidannya. Lewehna karena sieun ka Allah Ta'ala, sieun disiksa ku Allah Ta'ala, sieun teu dipikaridho ku Allah Ta'ala. Jeung nu kaduana hawa ainun batat tahrusu fisabilillahi, jeung nu moal leweh dina poe kiamat teh adalah panon anu sok nginep, anu sok sare, maksudna nginep dia teh sok gadang ya. Gadang ti peuting batat. Panon nu sok gadang ti peuting nu sok ngajaga dina ngagungkeun dina ngabela agama Allah Ta'ala. Fisabilillah maksudna jihad. Jadi dia teh panon-panon jalma anu ngajagaan benteng muslimin, jeung panon-panon jalma nu sok perang ti peuting nya, merangan kafir eta panon moal leweh dina poe kiamat. Cek Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bari aya cek Sya'rawi Al-Haddad Al-Buqaul Khalis ari nangis anu murni sieun ka Allah Ta'ala eta aji janjidan berat pisan cek Sya'rawi Al-Haddad. Beda jeung leweh teu boga duit, beda jeung leweh gering sebenarnya.
hese cek si Alawi Al-Haddad oke ari leweh murni karena sieun ka Allah Ta'ala kajeun sieun oke karena geus diturunan balahi ka Allah Ta'ala ka urang derwe urang teh leweh jadi aya campur ripuh leweh teh sanajan sieun ka Allah Ta'ala tapi aya campur ripuhan Matan hese leweh anu murni karena sieun ka Allah Ta'ala nya hatta soro hadhil manjilah minallahi ma'aka surati man yabki minan nasi nepika jadi leweh anu murni mah bakal dibere ieu darajat nyata darajat anu luhur cek Allah Ta'ala bakal disaksa ku Allah Ta'ala dina poe kiamah nya kitu deui bakal moal dilewehkeun panonna dina poe kiamah sarta loba padahal mah cek si Alawi Al-Haddad ge man yabki minan nasi loba manusia nu leweh mati golongan manusia oge nya aya nu leweh teu boga duit aya nu leweh dibere gering loba jalma leweh mah nya lamun pemuda teh aya nu leweh karena diputuskeun cinta aya duit ditolak leweh banyak babari nu bele mah budak ngora nu puguh mah jaman kibari mah nya aya nu leweh geus aki-aki leweh aya nu beuki leweh aki-aki ge nya sarua loba jalma leweh teh kan hese anu leweh murni karena sieun ka Allah Ta'ala nepi ka nepi hatta waroda anhu alaihi salatu wassalam nepi ka aya kawarid hadis ti Kangjeng Nabi alaihi salatu wassalam cek hadis layali junnaro man baqiya min khasyatillahi hatta ya'udal labanu bid-dor'i cek hadis Kangjeng Rasulnya wa hatta yalijal jamalu pisamil khiyat moal asup kana neraka jalma nu pernah nangis dina sabab sieun ka Allah Ta'ala jadi dina artian cek hadis Kangjeng Rasul teh haram jalma nu leweh karena sieun ka Allah Ta'ala asup kana neraka matak hese mah ibadah geus we mewek sakali mewek asup surga sabenerna ngan wayahna lewehna kudu sieun ka Allah Ta'ala bae man ibadah urang mah belum tentu ditarima urang jeung pentingna oge sudah rek kumaha ditarima teh nyaho rukun jeung syaratna deroy ibadah teu nyaho syarat sahna ieu cerak karak cek syariat can nepi ka hirup hatena dina ibadahna eta geus lah leweh sieun ka Allah Ta'ala eta mah geus dijamin ku Kanjeng Rasul asup kana surga ya nya karena la yalijun naro man baqiya min khasyatillah jalma nu sok leweh karena sieun ka Allah Ta'ala mah moal asup kana neraka nepi ka cek Kanjeng Rasul hatta ya'udal labanu bid-dor'i nepi ka balik deui susu kana jero pentil susu dina artian maknya tidak aya susu nu geus kaluar balik deui diasupkeun kana liang pentil susu eueuh di dituna dina artian moal asup kana neraka we pokona mah nya wa hatta yalijal jamalu pisamil hiyat nepi ka asup onta kana liang jarum moal di moal aya bae man onta asup kana liang jarum lamun bae man pernah ningali onta asup kana liang jarum tah berarti meureun jalma nu leweh karena sieun ka Allah Ta'ala teh bakal asup kana neraka engkeuna teh namun loba teh dosana nya kan di urang onta asup kana liang jarum nya eta maksud hadis Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuluy aya deui dina hiji riwayat hadis nya man kharaja min ainihi mislu rasid dubabi min khasyatillahi faqad sawwa alaihi salam baina dam'i min khasyatillahi wa baina dammi yuhraku fisabilillah. Jadi di dieu teh dina makna hadis Kanjeng Rasul jalma anu kaluar tina panonna cai panon sagede sirah laleur sagede sirah laleur teu kudu loba teh sebenarnya jaminan surga mah leweh sakecelat
Itu dua kecelak, itu dina dua nana di masa kecelaknya. Ngan lewehna sagede sirah laleur cai panonan teh. Dina sabab sieun ka Allah Ta'ala cek Kangjeng Rasul eta teh sarua jeung getih anu dikocorkeun dina jihad fisabilillah. Kumaha ganjaran jihad fisabilillah? Perang matangel, kudu ngangkat pedang. Yang harupan jalma-jalma kafir. Tapi kade kudu getihan. Tapi getihan teh eta getih eta nu bakal jadi jaminan jang suhada, jang pirang-pirang jalma nu mati syahid asup kana surga. Jang jalma nu leweh mah karena sieun ka Allah Ta'ala sakecelakeun eta teh nya. Cek hadis Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leweh karena sieun ka Allah Ta'ala. Tapi ka aya kawari deui nya dina hadis lawan nabakian. Lau anna bakian baka fi ummatin la rahimahumullahu bibukaihi. Lamun aya hiji jalma anu leweh ngan lewehna teh karena sieun ka Allah Ta'ala, eta lewehna teh tina sabab hiji umat. Leweh eta si jalma mikiran umat, ya Allah ya Rabbi kumaha umat teh ya teh. Kalakuan jalma-jalma teh garade dosa, migawe maksiat, geus dicarang teu ngawaron tapi kaleweh eta jalma mikiran umat. Jadi lewehna teh mikiran umat we. Urang geus dirobah ku leungeun teu ngawaro, ku bahang teu ngawaro, ku hate bari leweh ngarobahna teh. Geus bingung ngarobah. Tapi kaleweh eta si jalma la rahimahumullahu bibukaihi. Mangka bakal ngarohmat Allah Ta'ala ka umat-umat nu duraka eta kusabab lewehna eta hiji jalmanya. Leweh saurang dia nya bisa nutupi karena adab tidak Allah Ta'ala ka umat-umat anu bangkawara nu geus teu beunang bicara. Eta kudu syukuran. Hiji jalma lamun aya jelema soleh yang ulah dibunuh pas Bani Israel nya. Karena lewehna itu bisa jadi rahmat jang jalma-jalma nu bangkawara nu sok migawe maksiat, nu sok migawe duraka ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lewehna baheman eta teh lewehna eta nya mata misahkeun kunaon sih tedeg wae kiamah padahal ditingali zaman kiwari asal loba keneh jelema edan, jarang jelema cager. Aya ge da jelema cager ibadahna teh belum tentu ditarima ku Allah Ta'ala, tapi can degene kiamah teh nya. Lamun aya nanyakeun kitu karena aya 40 wali abdal. Nu teu eureun di alam dunia leweh kabeh mikiran umat-umat zaman ayeuna nya. 40 nu lalewehna baheman. Tetap dirahmatkeun iman ka pede. Anjir menang barokah menang rahmat teh ieu wasilah barokah ibadah urang belum tentu ditarima. Nah rahmat teh kusabab aya jalma anu leweh direng-rengan wali Allah Ta'ala nu mikiran umat-umat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulah nepi ka pede urangnya abong-abong betol salat, abong-abong betol puasa. Ini ada rahmat Allah Ta'ala padahal salat jeung puasa urang belum tentu diterima Allah Ta'ala. Ketika teu diterima belum moal datang barokah ibadah ka urang nusak migawe karena sholat jeung puasa. Ternyata barokah jeung rahmat Allah Ta'ala datang nate disabab aya wali Allah Ta'ala nu leweh karena mikiran umat-umat zaman ayeuna eta nya. Urang we peleguk teu mikir nepi ka dinya nya. Eta kudu aya hadiah sakali-kali mah nya. Para wali-wali Allah Ta'ala, ti golongan wali abdal, wali autad, wali kutub dan lain-lain. Mata sok dianjurkeun ke hadiah kudu hadiah ka para wali Allah Ta'ala. Da marantenana ge nulungan ka urang gitu. Mata kudu dihadiahannya. Direng-rengan wali-wali Allah Ta'ala. Sok dingaranan wali abdal, rata-rata nanya 40 wali. Nya kitu deui. Itu dijelaskeun ceuk si Alawi Al-Haddad. Kata baya Nabi madakarnahu mangka jelas pisan sebab pitutur nu geus ditutur ku kaula anal bukaa ari leweh teh eta kasirun loba ari leweh. Tadi geus dijelaskeun aya nu leweh teu boga duit
aya nu leweh loba hutang ditagih we kudu ngahutangkeun, aya nu leweh karena gering dan lain-lain loba aya leweh mah cek saya alawi al-hadad ngan wa analladzi yakunu min khasyatillahi faqat minal bukai qalilun. Tapi ari leweh anu aya eta leweh tina sabab sieun ka Allah taala wungkul murni sieun ka Allah taala wungkul tanpa aya sebab nyeri, tanpa aya sebab gering, tanpa aya sebab ripuh, eta qalil saeutik. Lamun tina 1 juta teh mah 1 juta hiji beureun bisa leweh sabab sieun ka Allah taala. Pabuki min khasyatillahi mangka kudu leweh anjeun tina sabab sieun ka Allah taala. Da kudu nama pas ngadenge kitu teh laleweh kabeh ngadengena teh. Kan lapur ulun leweh di urang kalau kasih sieun teh bae man. Kita leweh teh. Ya Allah ya Rabb. Kudu leweh cek Alawi al-Hadad. Kumaha pa ilam tabdi lamun tebal rek leweh keneh dibejakeun keneh. Patabaki api-api leweh baheman lah. Api-api leweh lah lewehan teh ya baru disebutnya. Api-api leweh. Kaya lamun geus bisa api-api mah sugan we jadi lewehnyaan. Cek Alawi al-Hadad teh kitu nya. Jadi ketika orang udang ti peuting, karena dianjurkan ti peuting teh maca istighfarnya. Wahum bil ashari yastaghfiruna. Karena jalma-jalma mukmin mah dina waktu sahur teh sok ngalobakeun istighfar, minta hampura ka Allah Subhanahu wa taala. Di sana maca istighfar, hatena nerjemahkeun minta hampura ka Allah taala, leweh hate panonna teh bisa leweh api-api leweh heula we ti heula. Api-api lewehnya. Coba jaga lewehnya. Wa iyyaka wa riya wa tasannu'a wa tazayyuna lil makhluqina. Kudu sieun anjeun riya jeung tasannu gawe-gawe migawe ibadah teh migawe pagawean teh jeung tajayun make gigindingan teh karena hayang katingalieun ku makhluk. Kudu sieun anjeun migawe kana perkara kitu maksudna teh nya. Riya pagawean hayang katingali ku makhluk, gigindingan oge hayang katingali ku makhluk. Mangka bisa ngagugurkeun kalakuan kitu min aini rabbil alamin tina paningali maksudna tina rahmat Allah taala. Ketika orang ibadah hayang katingali ku makhluk karena riya mah cicingna dina ibadah, dina amal alus sebenarnya. Tasannu ieu nya cicingna dina amal alus teh nya. Pagawean ibadah teh hayang katingali ku makhluk. Tazayyun ieu gawe-gawe gigindingan make sorban, make gamis, make kopiah hayang kadeuleueun ku makhluk. Mangka kalakuan kitu mangka ngagugurkeun kana rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Wa in aja alaikal buka lamun susah kene anjeun nangis cek Alawi al-Hadad. Lamun leweh teu bisa, api-api leweh teu bisa kene bagaimana api-api leweh, cuma api-api lewehnya. Dibejaan kene. Lamun hese kene api-api leweh, tawa leweh jeung api-api leweh. Patadakkar ma baina yadaika min ahwalil akhirati. Mangka kudu mikir anjeun tentang perkara nu aya di sanghareupeun anjeun. Naon nyaeta rupana pirang-pirang karipuh di poe akhirat. Pikiran karipuh di jero kubur, karipuh di yaumil ba'as, yaumil mahsyar, yaumil hisab, yaumil mizan, yaumil sirat dan lain-lain. Pikiran ketika dinya nya. Karena anjeun anta mulakiha, karena anjeun eta bakal papangih jeung ripuhna dina poe akhirat. Min goiri sak moal mang-mang bakal papangih wala roiba. Moal mang-mang bakal papangih jeung poean akhirat. Kitu sote in kunta qad amanta. Kitu sote lamun aya anjeun eta iman ka Allah wa bima jaa bihi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kitu sote lamun iman anjeun ka Kanjeng Nabi Muhammad kana syariat nu dibawa ku Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika anjeun geus iman ka Allah jeung kana syariat Kanjeng Rasul,
tuluy anjeun bisa mikiran karena perkara akhirat. Kan hanya kal ada mikiran teh kudu ilmu nya. Karena jelema teu berilmu mah teu nyahoan kumaha si ari tingkah karipuhna dina poe akhirat. Minimalna kudu nepi ka ngaji kitab Qurtubi nya. Mun hayang nganyaokeun tentang karipuh jelema ti mimiti nincak kana alam kubur nepi ka alam sirat kaditu nya. Dipertelakeun dina hadis Qurtubi eta nya. Jadi nyahoana karipuh teh karena apal ilmuna nu geus ditutur dina hadis-hadis Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atuh bingung urang mamikiran akhirat teh nyahonya kumaha dina poean akhirat teh. Bisa mancai jang minum, bisa numpak motor, bisa numpak mobil, eta apa udah bingungnya. Jadi ketika jalma bisa leweh sote, jalma nu geus iman ka Allah jeung iman karena syariat nu dibawa ku Kanjeng Rasul. Jeung bisa mikiran kana akhirat teh lamun apal kana ilmu akhirat. Nah, eta kulah disapelekeun nya. Kitab teh, kitab tentang ilmu, kitab ieu mah kitab Qurtubi mah siksa we jeung siksa. Ripuh we jeung ripuh di mana aya seurian ieu kitab. Nah kitab Qurtubi mah nya. Ketika dijelaskan salin dina kitab Qurtubi tentang tarekat akhirat dina kitab Qurtubi nya. Hupatil jannatu bil makari. Dikubengna surga teh ku perkara nu dipika mung urang. Ketika urang migawe kana perkara kana ketika urang dibere ku Allah taala perkara nu dipika mung urang, dibere gering, dibere teu boga duit, ta eta teh jaminan surga tidak Allah taala. Ketika ku Allah taala dibere gering, tuluy dibere teu boga duit, dibere balangsak, dibere ripuh welah hirup di dunia teh. Ta eta teh adalah jaminan surga. Cek hadis Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena hupatil jannatu bil makari, dikubengna surga teh eta ku perkara nu dipika mung ku urang. Kecicing di dunia teh mata lamun aya hiji jelema ngagugu kana kahayangna, ngagugu kana hayang genah, mangka eta si jalma geus yakin saumur-umur kitu bakal cicing dina neraka Allah Subhanahu wa taala. Karena cek hadis Kanjeng Rasul huppatin naru bisahawat ari dikubeng neraka mah ku perkara nu ngeunah nu kahayang cek hatena hayang dahar ngeunah hayang nginum ngeunah hayang sare ngeunah hayang tutumpakan ge nu ngeunah tapi hayang ngeunah ta eta jalma ketika loba teh ngagugu kana kahayangna otomatis ngadeuketan kana seuneunaran kadat Allah Subhanahu wa taala. Kita matelakeun hadis Kanjeng Rasul anu martelakeun tentang tarekat akhirat. Kita matelakeun kana syahwat nya. Ieu matelakeun kana perkara akhirat nya. Karena hubunganna pakait patali jeung perkara kitu nya bener dibahas aya saja. Jadi ketika jalma anu geus bisa leweh mah tadi ge lamun jalma geus iman ka Allah taala, tuluy geus boga ilmu tentang karipuh dina poe akhirat, tuluy nepi ka bisa tapakur, bisa mikir, nepi pikiranana nepi ka mikiran karipuh dina poe akhirat, tuluy eta jalma bakal bisa nangis tina sabab sieun kadat Allah Subhanahu wa taala. Jadi hese geus hayang sieun ka Allah taala teh. Ujug-ujug leweh mah. Karena urang mah aya wae jelema anu leweh karena sieun ka Allah taala tapi karena geus dibere ripuh ka Allah taala. Kan tadi ge nu dibahas ge murni ge malewehna karena sieun ka Allah taala. Tanpa aya sebab nanaon. Tanpa aya dina hate ngaredakeun bahwa ieu leweh teh karena dibere karipuh jeung kasusah ka Allah taala nya. Jadi nu dibahasna tentang murni leweh karena sieun ka Allah taala nya. Itu sote cek Alawi al-Hadad inkaan adalah qalbun yaqahu wa aqlun yaqilu. Itu sote lamun anjeun teh ngabogaan hate anu ngarti ilmu fikih, anu ngarti kana hadis-hadis Kanjeng Rasul, anu martelakeun kana kiamah, anu martelakeun kana akhirat. Itu sote anjeun lamun ngabogaan akal nu dipake ngotak cek Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nu dipake mikir. Sanajan ilmu nasa uduk-uduk ge akalna teh dipake mikir mah ilmu na jadi laknat jeung eta jalma nya. Aqlun yaqil. Atuh kumaha lamun teu boga kabeh. Nu geus dibahas ge apa ilam yakun laka syai'un min dalik.
Kumaha orang teu boga akal anu ngarti, teu boga hate anu ngarti, teu boga akal nu bisa dipake mikir dina artian teu berilmu we sama sekali pa'dud nafsa kapil anam. Geus we lah bilang-bilang diri anjeun teh golongkeun termasuk kebo sapi sarua we anjeun teh jeung muning. Cek si Alawi Al-Haddad mah nya. Asa imah anu keur diatur, anu keur diangon fil maroi dina pirang-pirang tempat ngangon. Anjeun teh sapatekeun bahaim ar-rati'ah nyaeta kebo sapi anu keur ngalajukut di sampalan fil kala. Jadi ketika jalma teu bisa hatena teu ngarti-ngarti, teu boga ilmu agama, karena ketika jalma berilmu tuluy hatena bakal pakih karena sifat ngarti cicing dina jero hate ilmu teh nya. Tuluy akalna dipake tafakur ka Allah taala. Eta termasuk jalma nu ciri bisa leweh karena sieun ka Allah taala. Ketika jalma teu boga hate anu ngarti, teu boga akal nu dipake mikir, teu beda cek si Alawi Al-Haddad anjeun teh sapertikeun kebo sapi, dasar si kebo, dasar si bagong si anjing wajar ke jalma nu kitu mah nyebut anjing bagong oge nya. Karena naon? Karena teu jauh beda jeung anak. Teu jauh beda jeung bahaim, kebo sapi jeung ingu-inguannya. Sarua jeung hayam lah anjeun teh nu keur diangon nya. Sarua jeung doma nu keur diangon, sarua jeung muning nu keur diangon nya. Karena naon? Fa inna Allah taala innama khataba ahlal qulubi wa dzakarahum faqala Allah taala, kan Allah taala ngahitob mituturan Allah ka ahli-ahli jalma nu bogaeun hate jeung ka ahli-ahli jalma anu sok pikir ka Allah taala. Tapi jangan di ka Allah taala inna fi dzalika la dzikra liman kana lahu qalbun au al-qasam'a wa huwa syahidun. Allah taala nya pastina ari dina pitutur kaula, maksud asal nama Al-Qur'an nya eta aya pitutur pikeun jalma nu ngabogaan hate. Jadi dina artian bogaeun hate di dieu teh nya. Maksud hate di dieu ngabogaan hate jeung akal. Karena doma bogaeun hate, kebo oge bogaeun hate baheman. Sarua matak hayam ku baheman sok didahar di hatena eta teh bogaeun hate. Jadi maksud hate teh di dieu adalah hate jeung akal. Hate nu ngarti kana agama, akal nu dipake mikir sieun ka Allah taala. Eta nya maksud qalbun. Atawa jalma nu dibakeun kana pangbengena bari eta si jalma hadir, jalma nu dibakeun kana pangbenge hatena ketika dibere mauid ditutur tentang ayat-ayat Allah taala ngadengekeun manehna ku ceuli hatena lain ku ceuli sirahna ngadengekeunana. Karena naon lamun mauid asup kana ceuli sirah belum tentu asup kana ceuli hatenya. Eta asup maksud di dieu teh nyaeta nibakeun kana pangbenge teh pangbenge hate di dieu teh. Tapi kan nanti ka Allah taala kitabun anzalnahu ilaika mubarakul liyudabbiru ayatihi wa liyatadakkara ulul albabi. Kitabun ari ieu Al-Qur'an adalah kitab. Anzalnahu anu geus nurunkeun kaula agung kana ieu kitab ka anjeun hai Muhammad. Mubarakun ari ieu kitab teh dibarokahkeun. Jadi lamun jalma nu sok ngulik kana ilmu tafsir, ngulik kana Al-Qur'an bakal dibarokahkeun, geus jaminan Allah taala bakal barokah. Mubarakun. Qur'an diasupkeun kana hate, tuluy hatena jadi ngarti, akalna dipake mikir. Yudabbiru ngan ieu Al-Qur'an teh lain bacaeun hungkul, yudabbiru kudu ditadaburan maknana. Kudu dipikiran maknana yudabbiru. Jadi Al-Qur'an teh jang tadabureun, jang pikiraneun. Maca we hungkul di pikiran henteu. Ya Allah ya Rabbi, eta sifat jalma munafik. Qur'an dina lisana ya hatena buru ka Allah taala, ya Allah ya Rabbi. Ya yudabbiru ayatihi wa liyatadakkara jeung supaya nampak kana pepeling, supaya narima kana pepeling ulul albab jalma-jalma nu ngabogaan akal sampurna. Ulul albab, albab teh akalnya. Jalma-jalma nu ngabogaan akal sampurna.
Tapi aya ditutur deui fi mawdi'in minal kitabil aziz. Dilihat ayatnya tadi nya tina Al-Qur'an anu aziz. Ayat Allah Ta'ala wa ma yatadakkaru illa ulul albab. Teu bisa narima kana pepeling, teu bisa narima kana papatah ti Allah Ta'ala, ti Kanjeng Rasul, ti Al-Qur'an, ti jalma-jalma nu nepikeun illa ulul albab, kecuali nu bakal narima kana pepeling ti Allah Ta'ala teh adalah jalma-jalma nu bogaan akal anu sampurna. Akalna dipake mikir tentang perkara akhirat, akal nanti baheman gitunya. Mata rumusan ilmu geus dijelaskeun dina awal kitab. Ketika jalma geus cicing dina hatena sifat takwa, sieun ka Allah Taala babari meunang ilmuna. Babari meunang ilmuna. Karena naon? Karena nu bisa narima kana pepeling tidak Allah Taala, nu bisa nampak kana hidayah jeung taufik ti Allah Taala adalah jalma-jalma nu ngabogaan akal anu sampurna. Kan akalna moal sampurna lamun hatena goreng patut. Jadi hatena kudu alus, kudu takwa ka Allah Ta'ala. Maksudna ulul albab adalah ulul ukul, jalma-jalma nu ngabogaan akal anu sampurna. Nah eta penjelasan salih yang matelakeun kana masalah khosyah. Sieun kana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaitu masih kena cabang dina bahasan hati anu alusnya anu diomongkeun ku Sayyidina Ali tadi tentang sifat rikoh. Eta sifat rikoh teh adalah nyaahan kaum muslimin, nyaahan kaum mukminin. Kan termasuk ciri rikoh teh sok khusyuk hatena, sok loba leweh dina sabab sieun ka Allah Ta'ala. Masa kitu kasimpulan mudah-mudahan sing jadi wasilah sama orang sadayana dihampura dosa orang sadayana. Mudah-mudahan dipasihan hati anu sampurna ngarti dina bidang agama. Mudah-mudahan dina hati sing dicicingkeun akal anu dipake berpikir nyata ku ilmu teh tadi nerima kana hidayah jeung taufik ti Allah Subhanahu wa Ta'ala, ditau dan kurang sadayana dijauhkeun dibere hati anu sapertikeun hati an'am nyata kebo sapi, dijauhkeun diberi hati seperti kan hati bahaim, masih kena termasuk kebo sapi kan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala ka urang sadayana masihan keselamatan dina jasmani sinerang ruhani dipakai ibadah kada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa lamun diberi kering tadi maafkeun, karena tadi geus dijelaskeun nya makarih teh adalah hufatil jannah, yang terkadang dipikak mung ku urang eta teh adalah benteng surga. Ketika narajang urang kana benteng surga kana makari, berarti urang geus deukeut ka surga ananya gitu. Mata kudu bungah ge dibere gering teh. Dibere duit teh boga duit kudu bungah, kudu happy we. Gitu. Jadi para wali Allah Ta'ala mah ketika dibere ripuh teh maca alhamdulillah. Para wali-wali Allah Ta'ala mah diberi ripuh teh maca alhamdulillah, tasyakuran ka Allah Ta'ala, berarti geus dideukeutkeun ka surga cek wali-wali Allah Ta'ala. Kan beda jeung urang diberi gering teh urang mah kukuluntus nya. Ngadoa di hayang cageut. Nyata sakitu pembahasan di simkuring, mudah-mudahan khususna simkuring umumna sadayana menghadirkan ieu majelis sing dijantenkeun jalmi-jalmi anu istiqomah. Istiqomah teh dina neangan ilmu, dina ngamalkeun ilmu nya. Mudah-mudahan sing istiqomah dina ngabela agama-agama Allah Ta'ala. Mudah-mudahan sing istiqomah dina ngajalankeun ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu di alam cekap inna qalamu ilahunna wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.